Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'dah. Wa nasara abdah. Wa a'azza jundah. Wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah. Wa la na'budu illa iyyah. Walau karihal kafirun. Walau karihal musyrikun. La ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillahilladzi hadana bidinihil qawim wa bayyana siratahul mustaqim bil ayati wadzikril hakim wa sunnati rasulihil karim. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina Muhammadinil mutim wa ala alihi wa ashabihi wa jami'i ummatihil mukim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Amma ba' fa ya ayyuhal hadirun usini wa usikum bitaqwallahi wa ta'atih faqad fazal muttaqun. Li'annal jannata u'iddat lil muttaqin wa li'annan nara u'iddat lil kafirin. Wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi samii'il 'aliimi minasyaitonir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hadirin sidang Idul Fitri rahimakumullah. Kaayaan hate anu bunga. Kolbu anu tumanina, pikiran anu merenah, hakekatna eta bijil tina kanyaahna Allah, anu sengaja ku Gusti Allah ditunda dina ati sanubari jalma-jalma mukmin. Atuh wajar tur pantes, rasa syukur dijadikeun papaes tutur. Nyicikeun puji kadat Allah anu maha pinuji, masrahkeun puja kadat Allah anu maha kawasa. Tina sanes kanten perkara anu parantos, anu nuju, sinareng anu bakal dipaparinkeun ku Allah ka urang sadayana. Salajengna rahmat kali salam kawilujengan. Pamugi salamina dikocor golontorkeun ka junjunan urang sadayana, nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Katut kapara kula wargi anu mibanda iman anu masagi, kapara sahabat ahli taat oge kasakumna umat anu teweleh mere manfaat tina raraga nyiptakeun hirup jeung kahirupan anu pinuh ku kamaslahatan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadirin sidang Idul Fitri rahimakumullah. Hakikat ibadah puasa nganepikeun hiji makhluk Allah, pikeun ngajangelek dina hiji pribadi anu teu pati resep kana pamuji jeung teu pati hariwang ku panyacat. Sabab yakin dirina geus dilatih ku puasa. Anu mana puasa teh ibadah anu teu aya wujudna. Tong boro anu puasa, anu api-api puasa, bahkan total teu puasa bisa ngaku jeung mengklaim diri osok puasa. Nalika berbicara ibadah sholat, aya bungkeuleut jeung rupana, aya ruku jeung sujudna. Nalika ibadah haji disyariatkeun, aya tawaf, aya wukuf jeung sajabana. Tapi ketika ibadah Ramadan puasa, ku Allah diparentahkeun, maka wujud bentuk rupana teu aya. Iyalah as-saumu li wa ana aji bihi. Puasa mah bagian kami, kami nu bagian ngabalesna. Sahingga para ulama ngategorikeun puasa kaasup ibadah sirriyah, kaasup ibadah rahasia. Tina hartian hiji pelantara sarana anu bisa nganepikeun hiji makhluk Allah ngajangelek jadi pribadi anu kuat lain ngan sakadar keur loba jelema. Pribadi anu tangguh lain ngan sakadar keur loba pamuji, tapi pribadi anu siap taat ka Allah fisarro iwalloro, taat ka Allah dina penderitaan jeung kesengsaraan, siap berjuang ngabelaan agama Allah dina nalika pinuh ku kanyeri. Sahingga jalma anu lulus dina bulan puasa, tamat ngalaksanakeun puasa sasasi, ngajangelek dina 11 bulan anu bakal disanghareupan, jadi pribadi anu teu pati sieun, teneng ludeh selama nyicingan dina perjuangan ngabelaan agama Allah, selama ngabelaan syiar Islam, moal pati resep kupamuji jeung teu pati sieun kupanyacan. Ieulah hakikat diantarana ibadah puasa ngadisiplinkeun diri sangkan soleh ka Allah dina nalika aya jelema jeung eueuh jelema, taat jeung takwa ka Allah dina nalika sepi jeung rame, dina nalika keur senang atanapi keur susah. Konsep hirupna iwal timasrahkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salajengna ibadah saum ngadidik kajujuran, anu mana kajujuran anu dimiliki ku jalma anu saum, ngaku dirina saum, disakseni ku Gusti Allah sebagai pribadi anu saum, lain ngan sakadar pengakuan pribadi tapi diakui ku Allah sebagai anu saum. Ieu bakal ngadidik pribadi anu ngagaduhan karakter jujur. Alaikum bisidqi fa inna sidqo yahdi ilal bir wa innal birro yahdi ilal jannah. Maaf-maaf ketika orang can bisa jujur kana diri, can bisa mengakui diri, can bisa nganyatakeun jeung mengakui kana kalemahan diri, jujur ku kaayaan diri, hampura moal tepi kana nungaran kaalusan. Sabab didukung ku kajujuran lah, kaalusan anu ku urang bakal diperjuangkeun jeung ku urang bakal dilaksanakeun buah tina kajujuran diri ka dirina nu apal iwal ti diri jeung nu ngabogaan dirina. Fa innal fa inna sidqo yahdi ilal birri wa innal birro yahdi ilal jannah. Sementara anu nuduhkeun kana kahadean teh nyaetana kajujuran
kahadean bakal nyuguhkeun kana surga anu mangrupakeun lain ngan sakadar roja, lain ngan sakadar harapan, buah katakuan tina pelaksanaan ibadah puasa, tapi langkung-langkung mangrupakeun sebuah kepastian. Margi upami ku urang diwincik nalika Allah marentahkeun, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, he jalma anu iman diwajibkeun ka aranjeun kabeh puasa. Lamun takwa dimaknan imtisalu awamirillah wajtina bunawahi, maka ku ngalaksanakeun puasana geus nyumponan kana katakwaan, maka puasa jeung takwa adalah sebuah kepastian. Sanes mung sakadar tamani anu berubah jadi roja, tapi insya Allah sebuah pengharapan anu langkung-langkung dugi kana keyakinan. Mudah-mudahan saum urang nalika sumerah diri kana ngalaksanakeun parentah Allah, maka itulah pengertian takwa eta sendiri. Maka itulah hakikat takwa. Sumerahna urang kana parentah Allah kumangrupa ibadah puasa, eta teh intisalu awamirillah. Salajengna anu ku urang peryogi diperhatoskeun dina nalika sampurnana hubungan manusia melalui ibadah mahdoh, kumangrupa ibadah puasa, ibadah siriah, ternyata Allah maparin pepelin. Puhiji hadis Kanjeng Rasul anu netelakeun, saumu sahri Ramadana mu'allakun baina samai wal ardi wala yurpa'u illa bizakatil fitri. Ia kernetelakan bahwa kesuksesan seseorang melaksanakan ibadah anu hubunganana jeung Gusti Allah bakal ditangtukeun ku hubungan jeung papada manusia. Maksudna tong ngaharepkeun sukses di pandangan Allah, tong ngaharepkeun menang panghampura Allah manakala hubungan jeung papada manusia encan kacumponan sapuratina. Aya kawajiban anu urang kudu dilaksanakeun, aya kawajiban anu meulit kana Islam jeung iman urang anu urang kudu dituntaskeun, sahingga puasa Ramadan tergantung di antara langit jeung bumi moal wakal diangkat ka hadirat Allah Subhanahu wa taala illa bi zakatil fitri, angin ku ngaluarkeun zakat fitrah anu wanci wajibna dina nalika saparantos surut panon poe dina tanggal akhir bulan Ramadan. Tina hartosan Roma saum Ramadana jalmi anu ngalaksanakeun puasa, moal tepi ka Gusti Allah lamun henteu dibayar ku zakat fitrah. Suksesna ibadah puasa hablum minallah, moal bisa katempuh lamun urang can bisa merhatikeun kahirupan papada manusia. Duribat alaihimul zillatu aina masukifu illa bihablim minallah wa hablim minannas, bakal ditimpakeun kahinaan imaker hiji kulawarga, wa imaker pribadi, wa imaker hiji umat jeung masyarakat, manakala dina sistem kahirupanana kakara beres roes jeung hubungan jeung Gusti Allah, teu pernah memperhatikeun hubungan jeung papada manusia. Mata dina zakat fitrah disentuh 8 asnaf anu urang kudu diperhatikeun, lain ngan sakadar merhatikeun fakir jeung miskin, tapi 8 golongan anu urang kudu diperhatikeun. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fil riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wabnis sabil. Wajib keur urang anu ngaku iman jeung Islam tos ngalaksanakeun ibadah puasa, perhatikeun fakir jeung jaminan hirupna, perhatikeun miskin jeung jaminan nasib hirupna, perhatikeun amil jeung kahormatan diri jeung kacapekna, perhatikan riko, perhatikan gorim, perhatikan ibnu sabil jeng cita-cita oge rencanana, perhatikan sabililah jeng siar oge perjuanganana, sahingga ngabentuk hiji kakuatan dina eta umat. Teu aya hiji bagian, teu aya hiji item kehidupan anu bisa keropos sabab timpangna perhatian urang kana kahirupan bermasyarakat. Ieu ngahubung sareng hikmah ibadah puasa. Kumargi sakitu pisan, ternyata puasa urang nyantel kana sasalaman urang jeung papada makhluk Allah.
puasa urang nyantel karena silih hampuranana urang jeung nu jadi indung jeung nu jadi bapa. Puasa urang nyantel eujeung silih bebaskeunana jeung tatangga, sabab lamun zakat fitrah jadi pembebas, jadi hal anu biasa nganepikeun saum menghadap Allah, tiba ka Gusti Allah, maka pembebasan hablum minannas urang oge kedah ditempu. Kumargi sakitu pisan, mengpeng aya keneh nu jadi indung jeung bapa, mengpeng aya keneh nu jadi dulur jeung nu jadi adi, mengpeng aya keneh nu jadi lanceun. Manfaatkeunlah moal tercipta kahirupan masyarakat anu alus, moal tercipta kahirupan masyarakat anu gemah ripah, pinuh ku rahmah Allah nalika jeung nu jadi dulur petku hinis, jeung nu jadi indung, nu jadi bapa, jeung nu jadi tatangga urang can bisa silih bebaskeun demi menyelamatkan saum Ramadan urang sadayana. Mungkin eta anu tiasa didugikeun tina raraga wasiat bitakwa kalayan harapan urang sadayana. Mudah-mudahan anu kahiji saum urang ku Gusti Allah aya dina panampian ngalanggungan pembebasanana urang jeung papada manusa, oge nyampurnakeunana urang ku ngaluarkeun ibadah-ibadah anu ngabuktikeun kepekaan jeung kasolehan sosial urang ka papada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Adzim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwa Sami'ul Alim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahirham. Allahu Akbar kabiro, walhamdulillahi kathiro, wa subhanallahi bukratan wasila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'ajja jundah, wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah mukhlisina lahuddin, walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil ham. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sirki wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladhi tafarrada bil baqa, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh al mab'uthu ila jami'il wara. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin. Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma gfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana sigara. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana
wa tasbihana wa tahlilana wa tadarru'ana wa khusyu'ana wa takhassu'ana wa la tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin wa ya khairan nasirin. Allahumma ij'alna minal a'idhina wal faizina wal maghfurin. Allahumma ij'alna minal a'idhina wal faizina wal maghfurin. Allahumma ij'alna minal a'idhina wal faizina wal maghfurin. Allahumma farrij jam'ahum, Allahumma aklil 'adadahum, Allahumma baddid samlahum, Allahumma farrij jam'ahum, Allahumma aklil 'adadahum, Allahumma baddid samlahum, Allahumma farrij jam'ahum, Allahumma aklil 'adadahum, Allahumma baddid samlahum, Allahumma ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghyi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Wa ladzikrullahi akbar. Astaghfirullaha li wa lakum.